Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberaman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beulit Bodas. Ieu dongeng para mitra karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka-4. Dugi kanalika inon tepi kami tohananya tamung supados jalan carios na ngagulusur ngalagena raos di Bandunganana tu para mitra sadaya mangga urang aya sawang aya sebagian kalimat nu kumangge bade diwangsulan deui mangga caturkeun inon kakara tepi ka imah mitohana kabeneran mitohanu lalaki katelah mang atma nyampak keur ngadaweung ditepas kalacat inon unggah kalawananya leuwih ti heula bah cageur bah kok. Oh, cager mah. Numacak bisa cunggelik oge. Reka mana sih lain? Cik Mang Atma nyarita dari anaker semuka. Ah, jabah ka inung budak kemarana ini ayah kali ya? Ayah, rek perlu naon. Ya nyusulan, istina balik dia jeng barudak. Kemal inon gek di. Kata itu hari disusulan dia siya. Enggak semua itu kudu disusulan dari balina ke. Jalan magis diusir mengkui lain. Malah yalusnya sih lain ngeragen kecap kan ewe. Ngeragen kecap kumar ya abah. Inon eteup siga nu heran. Nyalenkeun si Sarti ka dewek kasebut ka bapana. Coba lagi si Sarti dipentak ka dewek ka dewek. Oh, kak nyalenkeun si lain ka dieu. Rek nyalenkeun maneh teh. Rek nyalenkeun kuring ka dieu teh nyek nyusulan pamajikan jeung barudak. Tebal inon leuleuy. Padahal hatena mah teu keunah ngadenge omongan nu jadi mitoha kitu. Yeu inon. Cing dewek rek nanya ka ilain. Ari ilain eling teh nya. Iya, ari abah nu mata kuring aya maksud nyusulan pamajikan ge jeung barudak. Netelakeun kuring teh eling, geus lamun teh eling mah nya kuring nyusul-nyusul. Temal inon beungeutna rada beureum. Yo inon. Lamun si lain bener-bener ngarumasakeun jadi jelema eling. Cing balik atuh omongan teh, ulah jang dicalang apa ulah jang dipelendung sia. Sagala diumar ngomongan. Sagala ngeunahan keur diri sorangan bungkul paduli batur. Meunang eh teu ngeneon sia. Gableg geke nyos. Dia pake lalab rumah carita andenya. Geus sabarakai sila ngajurungkeun balik anak dewek. Namun kitu teh mah geus nista maja utama nu hartina lain sakali dua kali. Sakira-kira si lain geus teu kaduga mamaraba nu jadi anak jeung pamajikan matak naon serenkeun ku si lain. Kalau jadi kolotna. Da si Sarti teh lain kaluar tina beulahan batu. Kugu indung bapana bari bari hareup keneh. Kugu indung bapana dikira dewek rek ngarasa karugian ka cicingan kudu jadi anak jeung incu. Oh, asya euy moal ngarasa kerugian keur ngaran si Atma mah. Kuatkeun keneh maraban mah sanajan dewek kasebut eueuh kagableg oge. Baheula dewek jeung indungna si Sarti teu ninita atawa teu maksa yen si lain kudu kawin ka anak dewek. Sabab kolot mah tadi ge nyarek moal nita moal gumantung kana kasuka jenisna masing-masing. Anu ulah kitu we carana ari si lain ngakukeun jelema eli. Make aya basa jor bejakeun ka wujud sia sagala kanu jadi pamajikan. Kapan basa kitu teh lain keur ucapkeun jelema nu hideung bae pikiran. Tapi kerja lemanu teh eli. Cuma eta meureun dewek jeung geus aki-aki. Aya paribasa sakepeul jeung bajuna. Moal sieuneun keur si Atma mah asal kana jalan piweureun. Sok rek kumaha pikarepeun jeung maksud jilaing ayeuna. Geura kadalkeun meungpeung ka sing hareupan ku dewek.
cek Mang Atma bener-bener nemongkin katingina nak kanu jadi minan. Ayi pikar pun kuring waktu itu ba. Kitu teh kumaha sih narek nyerejekeun? Rek tulu nyerejekeun sih lengdeh. Atma mureleng kana beungeut dina. Nyarek mawa deui anak pamajikan sabung kawajiban kuring keneh. Teh bal inon tetep rek mawa deui anak pamajikan. Sangeus dibawa ka tempat si lain rek dikukumaha kumaha? Tuluy disiksa deui ek terus dinepi ka palastra. Lain rek disiksa nyarek diurus we mu pakatna salaki ka pamajikan ka anak. Dewek moal nyarek moal ngacurungkeun eta gumantung kana pikiran anak dewek. Sukaeun keneh dipihukum bari rek nuturkeun deui si lain we. Rek tetep we di dieu jeung anak si lain tiluanana kalawan. Ku ilaing rek di terus diserenkeun. Teu naon bae teh teuing ku dewek moal burung dirawu di pangku. Sawab hade goreng budak heuh. Buruk bacin si Sarti tetesan geti dewek. Yah, kitu tah. Pokona mah. Sarti, Sarti. Mangat mangageroan ni Sarti. Tah, Abah. Kaji heula sakeudeung. Tetela ni Sarti norojol bari mangais budak nu bungsu. Gek diuk digirin Mang Atma bapana. Ya Abah teh kadatangan ku si Inon. Cenarek nyusulan maneh jeung budak. Eta kira-kira na maneh rek nuturkeun deui kana jadi salaki. Narek tuluy tetep di dieu. Cing Abah yang ngalengekeun kana jawaban jeung pamadegan maneh. Rek milu deui kana jadi salaki terserah. Abah mangajurungkeun moal nyarek moal. Gumantung kana pamadegan maneh sorangan. Da geus darewasa atuh maneh rek tuluy cicing di dieu. Keur Abah moal nyarek moal nita. Ngan lamun rek tuluy cicing di dieu jeung barudak, kumaha carana maneh kana jadi salaki? Mang Atma nanya kana pamadegan Nyi Sarti. Atuh anakna bari neuteup seukeut sedeng keur Nyi Sarti ditanya kitu. Kunu jadi bapana ukur ngajawab ku cimata ngabarembei tuluy tingkareca. Eta kumaha pikiran maneh Sarti narek tuluy cicing di dieu naharek nuturkeun deui akang? Inon mairan tumanya. Cenah Mang Atma mah rarat-reret ka hareup satengah miceun beung. Ari keur diri kuring mah kasebut awewe kumaha nu jadi salaki we. Rek mawa deui diri kuring jeung barudakeun ari rek niti tadi saterusna jeung nu jadi anak teu naon-naon ngan lamun kuring. Jeung nu jadi anak kudu nuturkeun deui ka anjeun kuring aya pamenta. Cek Nyi Sarti kakaranya. Aya tanyakan. Oh aya pamenta naon atuh Sarti? Kahiji sing nyanya, daek tanggung jawab kanu jadi anak pamajikan. Nu hartina kudu puguh makayakeunana, kudu puguh aya kanyataanana. Nyah ka anak jeung pamajikan teh. Kadua ulah ngadatangkeun piraheuteun hate ka pamajikan. Samodel tadi sajawa tingung ngusir teh make ngagoblog-goblog jeung sia sagala. Na diri kuring baheula suka dipihukum ku anjeun teh. Sakadar kudu digoblog-goblog disia-sia. Oi, sanajan abah ge. Ngaridoan kanu jadi anak boga salaki teh lain hayang disia-sia, hayang digoblog-goblog. Tapi hayang disenangkeun sagala rupana kilambara dina ge senang bisa mere kanu jadi kolot. Mang Atma gancang mairan kana caritaan jadi anak. Memang sanajan diri kuring oge. Naon teh? Nya boga pamajikan ka anjeun teh lain tujuan ngagoblog-goblog. Atawa nyisia tapi rek ngalaksanakeun sakumaha kawajiban salaki jeung kanu jadi pamajikan nurutkeun kamampuan diri akang samalah baheula ge samemeh akang rek ngawinde anjeun dikungsi tumanya heula ceuk akang na kira-kira narido lamun dipiarep ku akang nu geus nemrak kaayaanana akang kasebut jalma nu kurang kaboga mah ceuk anjeun harita mere jawaban ka akang ceuk anjeun teh geura abdi mah teu manang teuing kana urusan dunya tapi manang kana kanyaah jeung kabela. Sedengkeur diri akang ceuk rarasaan mah teu nyaah jeung teu bela palebah manana kana jadi pamajikan. Nah anjeun teu rumasa waktu baheula gering ampir aya kana 5 bulana. Ku akang dibawa diubar aber ka ditu ka dieu bari akang. Aduh naon teh boga gebecek satelah pokeong nepi ka lapur dijual dipake nama-namakeun anjeun. Ka rumah sakit jeung ka urusan kampung. Dipake pasek munape, dipake aral subaha akang boga bana sakit tu lapur. Teu akang mah teu boga rasa kadinya. Ya, sabab ngabelaan jadi pamajikan sangkan cager deui. Ya, alhamdulillah bisa cager jangjag baringkas mo desa sari. Nah, teu karasa teu katarima kitu ku anjeun. Nya karasa rumasa jeung katarima ku kuring oge ngan kahayang teh ulah kitu we atuh. Tema Nyi Sarti. Nya ulah kitu teh ulah kumaha atuh. Inon neuteup seukeut. Nya ulah pagawean ngajadi tentul we di imah nu hartina mah kudu rek usaha. Sapiraku kasebat jelema boga kawajiban teh hayang usaha. Usaha jelemaan anu teh yang usaha atuh tomboring geus boga kawajiban. Cacak nu lelengohan keneh ga? Kana usaha mah hayangeun atuh nganya kitu teh we atuh. Geura akang mah usaha teh usaha kana naon? Dagang teu boga modal.
nyar pagawean uhu narima mah hade kudu ngalampahkeun cecermet mah kana barang batur. Ugu ari cita-cita majeng ka hayang hayang boga pakasaban. Lain akang teu ngarti tawa teu inget kana kawajiban. Ayeuna mah kieu we atuhnya, bisi maneh ngarasa kesel ngarasa kaluman ningalian kaayaan anu jadi salaki. Pek wae rek di dieu heula itung-itung nisukeun pikir bari pada mikir pikeun ka hareupna. Aduh ka Abah ku kuring dipentari dona titip heula barudak di dieu. Kayak di mana kuring geus mangi kahirupan pasti ku kuring dirawatan deui. Kitu ge lamun indung budak aya keneh kasuka dipihukum ku diri kuring. Ari kuring nyerenkeun terus mah anak nya ka Abah moal waka sabab kuring teh acan porok pangharepan. Sakitu hampura kuring bisi luhur caur bahe care. Cek Ino nyarita rada numarina. Nitip-nitipkeun heula anak pamajikan kanu jadi mitoh. Jerut Inon turun tuluy ngaleos balik deui mawa hate tugeuna. Ku ngadengena omongan tinu jadi mitoha matak nyaruga. Sanggeus Inon jauh pok Mang Atma kakara nyarita deui. Heuh hayang nyaho tempoan heula kumaneh sarti. Hadapna saminggu luhurna dua minggu cing hayang nyaho. Aya ojah tawan teu salaki maneh teh. Lantaran dieu kubah saku Abah setengah dieu jeleh. Lamun dina sakitu poe manehna bari eueuh kaingetan ka budak geus wae minta pabegatan. Keuna naon boga salaki ge ari ka jeleh ka jelema kitu mah. Kawas pamadatan mani eueuh pisan hojah nyar pakasaban. Masih nepi ka belut buruan ora jangjangan ge moal aya sia meunang pakasaban ari cicing bae mah di imah. Na rejeki teh rek-rek ti awang-awang kitu. Tetep wae kudu ku jalan rajin ikhtiar atawa kudu jalan tareka. Lamun Abah teu ngingetkeun ge saki ka kolotan mah wah tadi ge. Ungari-ungari gambleng wae ku Abah digitik. Apa tengah? Nah, saya ditincak hulu itu. Cek manena nyaritakan si Inon. Maka nyebutkan. Kudu nitah dibejakan ke bubu yucia. Apaan saya rupak itu? Saya rupak jengah ini ke Abah. Jadi. Abang kena Abah ke sini ke aki-aki. Dikira Abah reksian kudu pengarah si Inon. Masihan ke Abah mah. Demi ngabela pembeneran mah. Demi ngabela harga diri mah. Cek Mang Atma tetap batina mah munakun. Boga rasa tengenah kudu jadi anak minan. Koloyong nyisarti kajero rek nyarekeun budak sabab beureum dina aisan. Kedila guru takma saurang aki-aki tajalian bapana Mang Atma katela aki biranta. Naon yeuh ngajaweuh wae sorangan ka mana nah di bari budak? Tanya aki biranta bari ngalacak. Raya keur ditarukang aya naon kitu Abah? Kumaha? Aki biranta malik nanya sabab geus kurang deuk. Aya naon Abah? Naon nya? Angger we kalau tinggi sepacak pidora kau, Abah kan dia aja naon. Nah, Mang Atma nyarita rada tarik semuka. Moarek naon naon, aing mah jodoh hayang we kan dia. Icing dia mah teka narasa, biya teh turun di dia teh we. Siga-siga ya seh mah geni. Inon tete, mamuing pang dengit teh bawa kanon. Kade atuh sia, ayah seh mah bawa kanon bisi ngabaledung. Jantan ubiu make mawak kanon sagala cina. Cak Kiwiranta saliwang Mang Atma nyebutkan si Inon majalkan mawak kanon. Aduh para wargi sadaya. Duh lain-lain mawak kanon ay si Inon. Si Inon mana? Si Inon si laki si sati? Nya balik itu ayah naon si Inon kadio. Nah tulang kita kadewek sekalian dewek ayam pagi ke sebal. Hei maksudnya marek nyangli si sati jeng anak nangan kukuring tadi bikin. Nah, aku naon make jadi bikin segala aku ilaing atuh. Kan bae make dihalangan lantaran ku salakina. Lamun kitu diajakan bali ku sejen, heuh ku lalaki sejen ulain muhrim, kakara teu meunang durung geun diajak ku salakina mah. Heh. Moal moal dibikeun di bawah deui mah. Atuh malah mah cina diberesan sakalian karena haon boga salaki ka jelema pangangguran. Lain tong ngeret anak kuring teh. Kumaha pangdengeut teh ku ilaing kudu menta diserahkeun. Nya kadeuteu ari we boga salaki ge ari kira-kira ek di parak bari goreng sungut mah ema Mang Atma rada ngareketek bae. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Thank you.
Wiranta harita nyarita duit. Amuing-amuing ayai, kawas lain ke sekolah tuai dalam pantai saat mangu. Makanya kita minta pepegatan segala kanu jadi anak. Goreng tante dulu. Memang pegawaian ayi nyeren ku jadi haram. Jadi halal ku agama ke. Nanti dipirido kunu kawas ade. Ilai malain ayah kodua nyarita kanu jadi anak. Sangkan ayah dina kasabaran awet jodona. Malah ini kita minta diserahkan. Meta ya bejana si Inon dina waktu dia keur ngalubruk teu boga pakasaban. Nu kasebut dagang atawa kaum kulit. Ya atma, sanunya oh, kana pemilikan atawa pernasiban manusia. Ayeuna si Inon kitu sotenan heueuh keur prihatin. Sanunya oh, jaga ningge to maneh diparengkeun ku Allah. Pinanggih jeung kasenangan, na maneh bisa mastikeun kana pernasiban jelema. Na maneh nyaho kana kamurahan Gusti Allah. Untung sok itu, hari kanu jadi anak teh malah kudu dipapatahan ku ilahi sina sobar. Sajabati itu heug nu jadi anak papatahan sina ngelaksanakeun ibadah. Si ketol munajat kanu maha kawasa. Ilang bara make dae kudu cileukeun telepon jit sang kanu jadi salaki terbuka lawang kahirupan. Lain ieu mah kanu jadi anak teh ditamen tanpa pegatan. Cik Aki Wiranta satengah nyekseukan Mang Atma. Nyaba sanajan getol ibadah getol munajat ge. Ari jelema na kawas nu kueuleun mah taradaek liar. Taradaek nyar tarekare kumaha bisa bapanggihna jeung kahirupan. Na aya jelema nu boga rejeki ragrag ti luhur langit. Angat manemba di barung budi meni haseum kawas lain ngomong jeung nu jadi kolot sorangan. Bener ari weh rejeki nu ragrag ti luhur langit teh mah. Muhartina kudu jalan tareka atawa diikhtiaran. Ngan tetep Gusti Allah mah muasih weh. Nu masih ngariji pirijieuna na ieu atma. Dewe karek ngomongan deui ka ilaing ieu mah keur ilaingkeun bonya. Batur kitu mangsa bodoh teuing rek nurut kana omongan dewek bari dianggap bener syukur. Dianggap salah mangsa bodoh ieu mah keur saidirieun ilaing geus kana jadi anak. Sabab dewek sieun yeuh. Pokona mah sieun aya masalah. Da majarkeun dewek teu mere atikan kana pibenereun kana jeung pisalameunteun dunya akhirat. Namun urang keur aya dina kaprihatinan ulah dipake haral subaha. Ulah dipake ngarasula pikiran sokomo boga itikan numatak nilakakeun ka diri sorangan. Tapi urang kudu sobar, kudu munajat ka Gusti Allah dibarengan ku ikhtiar. Sangkan urang pinanggih jeung kasenangan. Boh senang ku urusan dunya, boh senang urusan hirup. Di mana geus dikersakeun ku Gusti Allah pareng urang pinanggih rejeung kasinugrahan jeung kasenangan. Ula poho muji syukur ka Gusti Allah bari urang narima kanu dipaparin kanikmatan lahir batin kumandana. Tapi kahade ulah kieu. Ari keur prihatin meni ketol ibadah, ketol munajat kanu maha kawasa sangkan papanggih jeung kasinugrahan. Ari geus dikabul poho kana ngalaksanakeun ibadah atawa syukuran. Da ulah kitu. Malah kudu leuwih suhud leuwih husyuk. Daina nu jadi minantu ilaih heuh si Inon. Eueuh, salahna ilaing bantu kuduma. Sangka nu jadi minatku buru-buru dipanggikeun jeung kasinugrahan. Lamun geus panggih jeung kasenangan pasti anak ilaing.
yang nu jadi incu ka bawa sena. Lainnya mah kalah dia jelek, kalah dia tak ke anak sangkan minta diserahkan. Cing, aduh ulah kali rute yang pikiran ilain deh. Habis kolot ilain deh, sakudu nama lahir pisan. Ya, lanjang. Ya, maksudnya, kudu nama lahir, ya, landung kandungan lahir aisan. Legas sampalan, harjina kudu asaknya juhan. Kudu, ya, lulus jujur di atali. Kamana ini si sarjina? Aki Wiranta menitih sirik nadadas koredas. Ngagelendeng mat artna anakna kalawan ngagegero Nyisarti. Dehara rese harita Nyisarti ngaguru tak nyamperkan, malah dituturkan kubi umur indungna sabab ngadengi Aki Wiranta ngagegero. Yanen para mitra, aipi pisahan teteh di jalan pamungkas. Anu ditempuh, anu nuju kana kahadean. Gitu para mitra sananya. Jalan pamungkas ditempuh, lamun memang ngamun dipertahankan ras-rasaan oleh Nyisarti serantri. Daya manfaatna malah nimulkeunnya gitu. Langkung saya pipisahan heula kitu maksudna. Pipisahan heula. Mangga urang teras. Aya naon Aki? Nah, nanya Nyisarti barinah bari gek diuk ngareneng jeung Bik Mur hidungna. Ari bieu nya sih naon ka dieu? Heuh, salaki maneh. Nya bieu mah ka dieu. Jeung Nyisarti bari tungtung. Aya naon cenah ka dieu na salaki maneh? Maksudnya mengajakan balik ke sarakanana. Kunaon atuh maneh teu milu diajakan balik kudu jadi salaki. Aki Wiranta nya sedek tumanya bari terus neuteu. Henteu kuna naon kingan kuring mah rek di dia we heula jeung barudak itung-itung ngiseukeun pikir. Emanya sar. Eta maneh kira-kira rek nurut kana omongan bapa maneh kudu menjadi disalakeun. Cek Aki Wiranta sedeng nu ditanya mah nemalan-nemalan acan ngabetem malah terus melengkung. Iyo Sati. Tong boro ningku deungeun-deungeun sanajan hidung bapa ge tong digugu panita ka maneh kudu menta diserak. Da maneh teu karunya kana jadi anak satilu-tilu bari laleutik keneh. Rek kumaha nasibna nu jadi anak lamun ceuk maneh pepegatan teh mah jeung nu jadi salaki. Engke si budak teh jadi bingung. Milu ka bapana kumaha maneh ka maneh, milu jeung maneh kumaha bapa. Anya heug maneh parang boga salaki atuh si nonnya kitu keneh boga pamajikan. Ku hidung bapana hidung bapa diterekeun. Kuinung bapa, kuinung tadi kuinung terekan. Kuinung di bapa terekan, ku bapa diinung terekan. Deng, namun boga inung terek sama dia apa? Kalau apa aku mesti boga inung terek, tapi ka asa ka inung terek, ka asa ka inung tak kesuai. Abahnya angin, hari kata macam abah dipukut kuinung terek di umur 8 tahun. Atau abah kalau kuno jadi inung tereknya ahli. Sebab inung terek abah mah nyangun pisan. Deng, namun mangi dari jodoh anu model gitu. Tapi kasebut nage sanya saya ye saherang-herang nage cai beas. Tah kitu. Kumaha lamun saukur boga ka non teh bogoh ka indungna atawa ka bapana bungkul bari teu nyaah kana jadi anakna. Kapan sarua kitu teh jeung urang nyiksa ka anak sorangan. Kitu ge hampura kana baroga indung tere atawa bapa tere ulah sakompet taun keun. Jeung de ulah galak teuing atawa caranya ka anak tere ieu mah di antarana aya nu teu nyaah kadangkala sok aya nu luas nyiksa tampolana sok aya nu wani nganiaya kitu da teu kurang boy inung tere bapa tere nu nyaangkeun ka anak tere malah malah sok aya inung bapa kandung luas mahala anak pribadi tah ku ayana eta kumaha ayeuna pamadegan maneh narek menta bapegatan atawa rek ngahiji deui sakumaha sasari rumah tangga jeung nu jadi salaki. Aki Wiranta akhirna nyaritaan kanu jadi incu kalawan tumanya kana pamadeganan. Ari keur abdi mah kumaha bapana budak pe Aki sabab awewe mah tadi ge aya basa dipulung jeung dipiceun dulang tinane. Ngan ku waktu ieu mah abdi marek milu heula jeung di dieu jeung jadi kolo. Hayang ningali kumaha satuluyna. Ema Nyisarti ukur sakitu. Ngaso heula para mitra sadaya. Ngaso heula ngaso heula ngaso. Thank you.
Abah Wiranta hari tananya. Bebeknya heula maneh waktu nu jadi salaki. Tarek adieu. Kan nu jadi salaki. Aki Wiranta talete. Teu sabab bapana budak keur eueuh. Tah kalakuan kitu teh jeung aki mah kacida salahna deuleuh. Kilang kitu nu jadi salaki keur eueuh maneh wani-wani turun di imah bari beupang jurung ti nu jadi salaki. Cek Aki Wiranta nyalahkeun celengkeung Mang Atma mapa manempa. Rek bebeja kumaha ari Abah, sabab si Inon geus lain sakali dua kali ngusir si Sardi ku balik ka dieu. Atuh ditarima we da kana kuring komo diusir ku sakalakina da kuring ge boga harga diri. Ye Abah, kuring ge boga harga diri, anak kuring dikitu-kitu, kuring ge wacicingeun bari da oge. Ye aya alus teh lamun da misahkeun jelema nu rumah tanggana bener dibisahkeun, aya rumah tanggana teu beres kitu mah. Ditulungan kuduna ku kuring jadi anak teh. Oh, sahat jeung ku sieun. Wiranta geus mimiti kurang reueuh. Oh, itu sia gimana Mas Sardi? Mimiti datang panyikat Saliwang teh. Lain jadi kusir tapi si Sardi diusir ku si Inon. Mah Wiranta harita teh paramita. Barang ngadenge caritaan kitu. Usaha diusir. Ku si Inon. Aku naon make diusir sagala. Urang mana kitu ge anak ilah ing usaha. Asa pira ku si Inon make ngusir eueuh pasalna eueuh kasalahanana. Si Inon teh lain jelema teh hideung make ngusir teh bubuku. Cek Aki Wiranta siga nu mangmeunangkeun ka si Inon. Eta ge pasalna mah aya nya teh si Sardi dititah nyiar pakasabaan ku si Sardi. Tapi bacan ngagugu malah ngawak-wak jarekan kalon make aya suaban teu bubuk teu balik ka diri kuring. Jadi ge lamun kuring teh inget di kakolotan mah tah sigana ditangelong eh uluna ku kuring. Ayeuna mah keur Abah tong make pipiluan kana urusan jadi incu cicing we kolot mah ye. Budak incu mayan di aki mah tong lobati nguruyung kana jadi ni incu. Urusan anak kuring bagian anak bapana. Meunah teu ngeunah ge da karasa moal ki diri ku Abah pasti ku diri kuring. Cing teh nyaho mah. Eta mah pailain bae tukang nya lah kitu bareunang ge omongan. Cek apa Wiranta. Cek omong deui jurut turun teuing ngaleos balik malah kebat katampian rek beberes. Kitu deui Mang Atma ngoloyong ka jero dituturkeun bingur pamajikanana jeung Nisa. Kan kana kaayaan si Inon anu kakara datang kasampak maesah indungna keur ngalangeun di tepat. Kumaha Inon aya pamajikan maneh di ditu jeung barudak? Maesah ngeulaan nanya. Harita teh ka si Inon. Bari tangah kalawan neuteup anu kakara datang samalah harita si Inon can diuk-iuk aja. Aya mah tema si Inon ponok gek diuk budina merang. Inung bapana raya? Aya bapana malah nyampak. Ngadawe mah di tepas. Jeung indungna teu panggih teh keur di jero ting keur di tinita. Kumaha barang jual maneh ka ditu teu naon-naon bapana si Sardi? Ngomong we ngantuk merapna kana hate kuring meunang sakeungeuna. Make nyebutkeun lamun sakira-kira kuring geus teu kauntuk ngurus anak pamajikan leuwih hade serenkeun ayeuna keneh. Satadina mah indungna budak rek dibawa balik ka dieu. Tapi ngadenge omongan bapana kitu boro-boro kahayang mau balik nafsu we nu aya. Tadi kira mun kuring teh inget kana caritaan mama ulah aya basan tuh. Nah, dah. Sigana badau kuring tah. Mun dibawa ti dieu ngalaba kana tarangna ngan kuring inget kana caritaan mama. Eta kumaha cek pamajikan maneh? Kumaha teh kumaha ngan cek maneh mah sakieu we. Teu bae kuring ngilu deui asal anjeun kudu lek ikhtiar ngan pakasabaan. Atuh kuring teh teu loba diomong geus kitu mah kuring nitipkeun ka bapana. Anapna saminggu luhurna dua minggu, ku kitu ku direk datang deui itung-itung sina isukeun pikir di kolotna. Bapa omong malah sih nak jadi kencing burung cacat. Mung diributan kuring mah. Kitu we atuh tong ngalawan kana ku kasar deui sabab moal aya untungna. Malah matak ngadatangkeun picilakaeun. Sakieu we ti mamanya, omap, omongan nu jadi mitoha maneh ulah dipake teuing-teungeuna. Sok sumawona dipake nafsu heug maneh nyeun tindakan. Anggap we kumaneh hiji panyepret. Moga-moga kapeurihanna teh maneh jadi hikmah. Ngajadikeun cukang lantaran kana papanggih jeung permilikan. Canunya ho diri maneh diparengkeun aya milik meunang pakasabaan. Tanya kitu keur prihatin masuk tara kapala. Sorok teu waleh netes semplek nicak semplak. Ancing kuat teh sing sobar diurangna ulah dipake aral subaha. Ulah dipake ngarasula itikad poek pikiran. Sing loba maca zikir,
bisi urang keura dicoba nepi ka mana kateguhan iman urang jeung kasabaran urang. Anggap ah, lamun sakola teh mah keur nying hareupan ujian. Cek Maesa. Ari tate nyarita anu jadi anak, bari batin mah manehna geus ngeri ku pernasib anu jadi anak. Isapukna kawin ka Sarti can mangih kasinugrahan pisan. Rajeun meunang rejeki lamun dina waktuna usum nyawa kasebut kuli maju. Ari keur teu usum nyawa nya kitu keneh kasebut anu teu boga deui pakasaban. Samodel Inol ukur. Inon ukur nanangkeun. Sanggeus meunang caritaan kitu leng Inon ngahuleng teu lila ngagereun teu dawuh nyanya. Para wargi sadaya ngasau lila ngasau. Mitra kaum dang, sanggeus meunang caritaan kitu mah leng Inon ngahuleng teu lila ngagerendeng jeroeun dadan. Teu salah tina omongan gadi Inon, lamun keur prihatin masok teu kapalang ti istri. Itu salah kieu salah netes semprek mincak sempak. Hayang dagang ukur ka hayang wungku dabrak mah henteu lantaran teu boga keur modal. Neangan pagawean ka kota nu saki harese. Akhirna jadi pamajikan jeung anak ngadon ariweuh-ariweuh di imah. Kiraku ari aing kudu ngagarong atawa jadi bangsat. Komoh kitu diri aing ngabeuki dipicua ku jadi bitohang. Cacakan teu ngalampahkeun kitu ge ka aing kacida ngajejelehna, kacida ngahinana. Kitu gerentes hate Inon. Royong Mah Esah indungna ka jero teu lila Inon ngagerendeng deui. Lamun aing rek ngadon nyiruruh we di Nyimini meunang gua tilu poe sugan we Nyimini mere pakasaban ka aing atawa mere dimodal gerdang. Ieu mah rek nyieum we lain rek menta. Di mana aing aya kamajuan kana dagang kakara dipulangkeun deui ka manehna. Kitu dina gerentes sate Inon kadua kali. Teu kitu ujug-ujug torojol aya beurit bodas nyampeurkeun bari carat-carat ciri-ciri. Puguh sakedapan me Inon ngalenyap ngireungeuh deui beurit bodas bari teu kanyahuan torojol. Bodas teh aya di dieu geuning di imah. Lagi di imah uwe beurit bodas Mang Yansoten kamari we waktu aing mana panggih jeung Nyimimi. Atuh tadi basa aing rek nyusulan si Sarti jeung Barudak. Aya di dieu. Ari geus sia singa aing gila lah jeung cenah ge ari sia kai. Sok rengin ka sia bisi inga. Inu aing nyahoeun ke tada teuing we inu aing ngajarita. Aning sok ilaeun leuleu beurit teh. Mun ngajetkeun suku sieun digegel ku beurit bodas. Arita beurit bodas disada si ciri-ciri cantuin norolong ka kolong babalean. Ku Inon ditempo ka kolong babalean tapi sakiceup beurit bodas. Disebutkeun moncor, daeuh liang eueuh naon. Palukuh jeung bilik sakitu kakep. Teu darekepna atuh Inon ngarasa heran. Ku perkara beurit ujug-ujug nias. Ku karasa anehna teh satiap Inon nyebut-nyebut ngaran Nyimimi sok mangihan bae beurit bodas. Tapi ari henteu nyebut-nyebut ngaran Nyimimi mah masing di mana-mana ge taramangi beurit bodas. Kudasar eta timbul pikiran Inon hayang nanyakeun ka Nyimimi. Bisi eta beurit bodas teh ingon-ingon manihanan. Tapi Mah Esah indungna teu dibeja.
yen aya eurit bodas ka imah sabab hilawina karep kubur. Padahal sanajan Inon henteu cacarita ge keur mah Esang, geus manglihan beurit bodas nepi ka jejeritan kalawan tatangana ge daratan. Ngan mah Esah teu bebeja ka Inon, duka pohol duka teu nyarita teu niat cerita. Inon geura dahar angguran kalinya. Tuma tu boga degena sangu pangirim ti Jikiti. Esah ditah dahar bari ngelol tina lawan. Dihara rese Inon meloyong ka jero kalawan dahar di dapur. Bari nyingareupan habu samalah teu bisa makan-samakan aja. Geus aya tilu poena Nisarti jeung anakna teu balik-balik. Kitu deui Inon salakina. Neang henteu ongkohan Inon keur moredan jukut jeung nyacaran eurit. Anu geus ngajejembrung di buruan. Atu di kebon geus lalenang jukut-jukut eurit anu meunang nyacaran teh terus dibukan sisi kebon. Ku ayeuna mah Inon meni suhud ngurus kebon jeung sawah, henteu kungsi dijujurung atawa dititah ku Inon. Estu hideung sora. Ari katama-tama geus dua poe aya hujan. Atawa nu baroga pakaya pada sibuk ngurus pakayana sewang-sewang. Isukna kebon geus beres dipacul kitu deui sawahna tilu kotak geus diangler. Dibantuan ku tatangana tiluan. Rai poe katingalina pepelakan anu Inon jeung nu batur meni harejo ngemplok. Arejo ngemploh, cek palikirna masing-masing, pasti makaya ayeuna mah bakal kajadian, bakal kaalahasilna. Waktosna see para mitra dugi ka dieu heula, carios nyambung nu judulna beurit bodas. Ieu dongeng karangan Wa Tatang dina bagian kaopat. Insyaallah enjing teraskeun di bagian kalimanya. Sapunya repegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae, para mitra.